daerah ITE itu sekolah sebenarnya mah. Aduh, iya batur. Ayo mana arek sekolah arek udah. Mana mah? Sekolah tak? Siapa ya naon? Hees we. Ah. Ayo batur ka mana na can kadar yuk. Hah? Enda maneh lah jadi guruna lah, tarif balik pabeberang rek macul. Udah urang mah itu ngawakilan budak, budak urang main orang ayangan. Itu sekolah teu absen pan. Bisi teu naeng ke teu. Hah? Aduh. Oh. Nah, sia senang lain dipapake. Sieun leungit. Anyar keneh ieu teh, anyar keneh. Wah, balaga cenah kitu-kitu wae. Anyar, anyar mau. Ayo, saenakna anjir, kotor. Mahal, coy. Lu ah urang diajar lah, teh mau balik ke pabuburan macul. Ai guruna mana? Pak guruna? Lain kurang di guruan nah teuing lah, bro. Emangna bisa? Dah kitu-kitu keneh wae pengalaman nyakola urang mah. Woi, keur naraon euy? Aya murid baru. Engalnya. Engal naon aing geus 12 tahun sekolah di dieu. Naik 12 tahun. Aya. Enakna. Tingali atuh. Guruna kamaran. Guruna kamarana ye? Teuing. Kamana di dieu ge? Teuing ka mana? Guruna libur meureun. Wah, kenaraon eta heuy. Wah, naon-naon tong budak leutik. Ah, mana rek naon ka dieu? Ajar atuh euy. Lawan. Murid baru lawan, lawan. Lawan. Ieu teh beuki beurang rek ka beuki tunduh ai guruna ka mana ieu teh euy. Teuing eta nu ieu jam geus ieu jam sabaraha ieu? Pan babeurang rek macul dek teh teh. Di dieu ge nek ngalektor. Lah gedek guruannya. Heuh sok lah mana we Yuk yuk yuk. Ari guru mah kudu rada balaga nya. Hah? Oh, ento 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 ayo ayo. Dia dia. Oh. Meh rada kasep guru make ieu nya. Ya. Heeh, tuh ganteng. Eta mah mawa bantal maneh mah sakola teh. Sekolah. Oh. Iya. Cicing atuh pan urang jadi guru guru jangan hempe ieu teh. Ari ngaguruan ngamimitian naon heula nya euy. Baca doa. Maca doa bener. Ah, baca doa. Pinter. Mas teh geuning pinter aing mah karek apa. Dekeun dekeun dekeun. Aing. Oh, kumaha maca doa teh? Ah, Samemeh maca doa. Nah, itu tuh budak leutik heula tuh. Samemeh diajar urang maca doa sok ngadoana nu aralus heueuh. Urang balik pan oge can tamat Iqra oge, Pak. Sainget-inget we. Doa naon? Sainget-inget sok. Sok buru ngadoa masing-masing ah. Buru maca balik kita maca masing-masing. Ya Allah, yang gerak balik urang mah, yang gerak molor deui tunduh ya Allah. Ya Allah, yang gerak balik euy, yang menang layangan sing kaburu hujan ya Allah. Aduh, gila euy. Oh Gusti, aduh, power itu di sawah kolektor por aya nu maok mangkaningan can beres ngagaru teh. Aduh, astagfirullahaladzim. Ya Allah, geus beurang paculun sieun ku batur ya Allah. Ayo ah, urang geura-geura meh karek balik. Amin barudak amin. Amin. Ah, gitu hayu barudak ah. Maneh ngolek HP wae urang jalan aja ieu teh. Guna HP mah guna lah. Heeh. Ayeuna mah barudak gitu atuh. Biasana ari arek mimitian teh di absen ininya. Atau ngarolek wae atuh. Biasa nama di absen euy hiji-hiji heuh. Diajar naon ieu teh geuning carang keneh. Teh heula urang absen heula ku uing. Asep Kompan. Hadir. Asep Kompan. Saha mana Asep Kompan lain teu aya mah. Kamana? Asep Kompan teh sendalna pegat rek ka dieu teh cenah. Bae lah ke ku urang di apakeun. Dadang Genyer. Dadang Genyer teh. Ah. Lain maneh mah. Dadang Genyer teh di ieu titah mamana ka warung meuli sayur ning tarasi. Izin cenah. Saha atunya? Teh ngaran teh ti kabaraca ieu teh. Saha ahli maraneh nah teh ngaracung nah saha ngaran teh. Itu saha itu? Udin. Udin naon da kudu puguh pan ieu mah sakola. Muhammad Udin. Udin bensin lain. Oh, lain. Ah. Udin pompannya. Oh, ari mana saha maneh? Asep Banteng urang mah. Asep Banteng. Maneh? Ah, aing tahun si Jalunya. Ari maneh? Ah, iya, ya termasuk planet. Ayeuna mah urang diajar naon ieu matematika lah ngamimitian mah heueuh. Yo, diajar matematika. Mana atuh ieu na? Tuh, kapurna. Dia teh kadahar ku maneh kapur teh sawarehnya. Oh. Ah, maneh. Oh, si ama ke kakak Ayeuna ieu nulis nu bisa ngajawab ku urang dititah balik lah meh tereh ngeusan ieu teh da loba pagawean di rumah. Anu teu bisa ngajawab ke ku urang disiksa heueuh. Ayo. Heeh. Naon ye euy matematika teh? Ieu apal angka sabaraha ye? Nyaho. Angka dua, angka hiji, hiji. Angka hiji. Wow, kok bisa nih. Umur. Hiji jeung hiji jadi sabaraha? 11. 11. Hiji jeung hiji mah 11. 11. Eta mah hiji. 11 dinaningkeun 11. 11. Sabaraha? Hiji ditambah hiji mah dua. Sabaraha? 11. 11. Aing mah jadi lieur. Maneh sabaraha? Enggak engging. Hah? Sabaraha? Sabaraha. Dia mah 10. 10. 10. Kieu da ieu teh loba nu ngajawab ku urang ditunjuk saha nu apal hiji jeung hiji maneh. Cek urang 11. 11. Sok, hiji. Cek maneh. Nya dua, aku kan hiji ditambah hiji. Aing urang baheula sakola hiji jeung hiji sabaraha nya euy. Sok, kena hiji jeung hiji sok, tulis hiji, deui. Hiji, baba mah hiji. Hiji jeung hiji mah dua heuh. Oh, dua. Oh, budak leutik oge apaleun dua. Oh, bisa. Maneh sakola sabaraha tahun? Aya alasanana. Maneh sakola sabaraha tahun? 12 tahun. Maneh sabaraha tahun? Oh, kayak 2 tahun urang mah. Eleh kuno 2 tahun ah sia mah. Oh. Iya. Atuh bolas, gimana lah? Juruna edan nya. Oh. Apa jadi? Hiji jeung hiji teh sabaraha? Dua. Dua. Hiji jeung hiji jadi 11. Baru salah ya. Aing mah ku ieu tadi lagi. Oh, oke gampang. Ah, aing mah mau jadi kemana-mana. Maningan tong dijawabnya moal bener. Oke, gampang. Atuh ayeuna sabaraha nya euy. Naonan nya euy. Ah, ayeuna mah ngagamar, Pak. Geus lah ayeuna mah meh tereh balik sok ngagamar. Ngagamar. Maneh heula ngagamar anu alus maneh bisa ngagamar naon. Oh, ngajeun naonnya heuh. Ye, ieu lah panghapus nama mah pasti mah cenge moal jauhnya. Pang alusna balik. Da biasa ge di sawah. Pang alusna balik buru. Nya melak cenge. Teu melak cenge melak genyer sia eta mah nya. Oh, kudu nu pang alusna balik. Eh, ieu jeung kunci we. Kemana? Kela. Gambar naon eta? Itu gambar. Oh, itu kunci tah. Kunci aya gitu, kunci model gitu. Oh, oh, kunci kemang, kemang nya. Arti teu, arti teu. Berarti rejeng, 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 rejeng. Oh. Balikna maneheun, si itu teu tulus balikna maneheun. Oh. Ngagambar nu alus. Gambar. Sama. Eta ngagambar naon keriji we. Gambar naon eta? Kok bisa? Ngagambar ieu sapi ngadahar jukut. Wah, mana mau nggak bisa. Cica, cica, Bisa ah. Ya. Teu bisaeun. Geus teu ka hati, Teu ka hati. Tah, teu ka hati. Oh. Sapina mana jukutna si kurang teh. Lamun lagi edan. Lain si kurang teh. Tepuk Jukutna aja, didahar sapi sapina inin. Bener teh. Tok ayeuna sahaeun, maneheun. Ngagambar nu kaharti, nu alus balik, mun goreng ku urang dimehongan beungeutna buru. Ah, anjing deh mehongan. Heeh, buru. Naon tah ieu, Pak? Nyata gambar naon urang Gambar naon nu kaharti. Ieu teh taon. Wah, ieu teh kang bisa. Teu juga naon ieu. Ah, teu alus ceug. Ah, kang bisa ada urang kalau sama tuh kunci barang euy. Oh, si Cina euy. Buru lila euy. Naon sih eta? Oh, pistol euy. Bisa, Mantap. Ayeuna burungna pinter gitu. Yang nyaho burungna. Kemana ya burungna? Ayo, kotor baju ah. Iya dah. Oke guys. Itu aja. Itu aja film dari kami. Film dari kami jangan lupa like and subscribe. Filmnya nggak jadi, gagal, gagal. Oke. Ya,